Jaya, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca badan ngeraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung juduna balik tim sakambangan. Di dongeng para mitra sadaya ayeuna nincak bagian kagu 26. Mangga kasugri kaum dangu Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun mugi katampi karayan kabingahan. Obrolan anu mana para wargi keur ngawangkong soal aya patula patali jeung urusan kahirupan malah mah nyokot conto teh kana lauk anu mana para wargi sadaya cenah sok sanajan lauk ayana di laut tapi teu ngidu asin. Oh benar, tak syukur kieu graye cai laut teh asin tapi ari lauk laut teh teu asin. Nya sok teh lauk asin ayanya da eta mah meunang muyahan atu lain asin di laut kene. Da hiji contoh nu kacida hadena eji pikeun urang tapi kitu ge pikeun jalma-jalma nu ngarti jeung daek ngagunakeun uteukna sarta daek mikiran makhluk sejen dan malan Gusti Allah. Armid ngaradeg heula nyaritana gaya niru-niru apalebe lamun keur mere kuliah subuh di langgar. Sarta kumaha terusna men? Siga-siga rada munel ya. Cek Oji bari neuteup tagogna Darian Naker. Teu beda ti hiji incu nu keur dipapatahan ku akina, teu lilapok Armin nyarita deui kieu Ji. Ari kahirupan laut, laut di laut. Lauk di laut kitu nya. Au urang jeung contoh urang. Lauk minangka manusana, ari cau laut minangka lingkungan kahirupanana atawa roda jaman nu salilana muter ngarobah rupa-rupa kaayaan. Nya bener. Terus kumasa? Ya kuring minang kalaukna lah, sok teruskeun. Tungtung tamak kesel ya bari ngadaguan ronda anu kedua. Bari udud bakwa sebul lumayan lah bari ngejentul. Temal Oji bari ngagilirkeun diukna. Armin narik napas panjang lantaran asa kagok. Rek cacarita para mitra. Si Oji nimbrung bae pok neruskeun dicaritaanana. Syukur. Ayeuna maneh nu jadi laukna nyaeta lauk laut anu teu asin. Sok sanajan cai laut asin tapi eta contoh kacida gede hargana. Lamun ku urang dilenyepan kalayan taliti hartina teh kieu Ji. Urang salaku lauk laut ulah rek milu asin sok sanajan cai laut asin. Keun bae nu asin mah cai laut. Urang mah kudu tetep tawar atawa kudu tetep dina kaayaan urang nu sabenerna. Jadi urang teh salaku manusia nu boga pribadi jeung harga diri ulah rek kababawa ku arus jaman anu teu uni. Sing kuat we nangtung dina kaayaan diri urang nu sabenerna. Sing pageuh nyekel kapribadian, sing kuat nahan harga diri. Ulah rek kapangaruhan ku jaman nu teu daek cicing. Lantaran memang ari jaman mah da moal cicing, unggal poe ge bakal aya robahna. Sabab jaman teh ibarat ban mobil nu keur maju. Salilana muter pikeun ngajajapkeun jelema nu aya di eta mobil. Sabab pangna mobil maju teh dipajukeun ku jelema, hartina jaman ge dipajukeun ku urang. Salaku manusia, nah tu mah orang mat eleh ku jaman segala. Apan jamannya dipajukeun ku manusia kene, tak itu pihartieu nama. Jadi urang teh ulah eleh ku lauk laut, manehna mana jan cai laut asin ge tetep teu asin. Tawar aya dina kapribadian nu asli, nu mata kahirupan tetep tenang. Sabab teu kapangaruhan ku lingkungan nu dicicinganana. Padahal lauk laut ge apan sapopoena teh nginum cai laut nu asin. Tapi awaknya tetap aja asin geuning. Jadi urang ge kudu kitu nurutan lauk laut.
Sanajan urang hirup di zaman nu ngana bae oge, urang mah sing tetep dina kapribadian nu asli, nu mandiri, nu geus sakulit sadaging jeung urang. Keun bae lingkungan urang rek kitu rek oge. Sabab memang hese di Bandungna. Urang mah nyeun Bandungan dina diri sorangan we. Tah kitu maksud dewek teh ji kasimpulanna mah. Urang teh ulah rek mikiran teuing ka aya nu teu pugu. Sing teteg we nyekel kapribadian urang sorangan. Sing bisa ngukur ka kujur supaya ulah aya basa kaseret ku jaman atawa kagiles ku jaman. Urang mah kudu tetep numpakan jaman, ulah rek ditumpakan jaman. Tah kitu cek dewek mah. Nya teuing ngari cek maneh mah da geuning sok beda wae euy. Cek Armin mungkas caritaanana. Atuh huleng ojing ngahuleng lantaran manehna mah tara pikiran anu kitu paling-paling ukur kukulutus. Di mana aya kasusah renghap oji narik napas panjang bari nyarita. Bener euy lamun dewek milu asin tangtu dewek euy bakal dijual ka pasar someh paes geuna teh. Kakara kapikirina mah euy tetela hirup teh kudu dibarengan ku mikir. Ulah nganalakeun hawa nafsu unggul keun ah rek dipikiran isukan mah. Sakabeh caritaan maneh rek dicatet dina ati sanubari. Ngarah teu parna teuing balegugna lah. Tain urang pindah wae kana perkara sejen sabab tadi teh aya sababaraha siki nu bakal diguar eusina. Kahiji perkara rona kedul, atuh kaduana perkara bako sebul, katiluna perkara centong kaleng sarta dug hulu pet nyawa teh. Hehehe bener eta lain. Kumari geus kitu min cing-cing guar euy lah. Goodbye ngider mangke we lamun batur geus daratang. Jeung tiba atuh ngomongkeun batur meningan nyawalakeun ilmu jeung pangaweruh. Ngara aya mangfaatna? Cek Oji bangun sumanget naker. Da biasa lamah lamun ngobrol paling-palingan ukur ngomongkeun batur atawa nyaritakeun kasusah di rumah tangga. Syukur ae ge. Kieu teh teh ji lamun dicaritakeun kabeh mah. Waktu namua cukup sigana teh matak poho kana ngarona. Tah kitu badeuleuk we nyaritakeun kieu. Tapi kulantaran kitu urang kurud we nya. Urang kurud jeung lalakon urang ponokeun sabab perkara bako sembul mah asup kana bidang ekonomi. Mangga hijina ge jeung anggaran dapur, kendae lah teu kudu dicaritakeun. Ieu mah nu teu penting udud mah. Mang sabodo teuing teu mangge udud ge. Atuh kaduana perkara centong kaleng jiga sarua patulah patali jeung urusan dapur. Sabab centong mah biasana ge tara jauh tina boboko kejo. Nu biasana sok dipake ngiukan sangubear. Dan atawa aluminium gitu kadang-kadang. Tapi ketang lolobana malin centong kaleng, lolobana cukil tina kai atau aluminium gitu. Dan lamun di guar kalayan taliti, perkara centong kaleng aya patula patali jeung urusan nasib. Ari nasib mah ngaguarna kudu jeung manglewe. Teu sajabati eta nyaeta perkara dugulupet nyawa geus sarua teu jauh jeung perkara nasib. Dengan hubunganana kana urusan usaha ngan kipayah. Ye ge teu kudu diguar sabab dina ngalanyepanana kudu bari mikiran nu tadi teh aya patula patalina jeung perkara jaman. Tah kulantaran kitu ayeuna mah urang nyaritakeun penting we nu aya hubunganana jeung pagawean urang. Cek Armin nyaritana ngaraneg heula sigana mah capeun. Da meuli renghap rayung atuh pok ujina ojinanya bangun anggaria naker. Tatatah perkara naon ieu rek diguar Armin? Sok atuh geura mimitian maneh mah meni harare serek nyarita teh. Ih sing sabar heula atuh sagala-galage. Sabab cape nyarita teh kudu aya eureuna. Kieu geura jinya. Nu kudu dicaritakeun ku urang. Ulah naon-naon tapi kudu nu aya patula patalina jeung pagawean urang ayeuna nyaeta ngarona. Jadi nu baris dipedar tina perkara rona kedul. Tah ieu nu penting mah sabab pagawean urang salaku rona. Urang kudu bisa mecahkeun dieu pasualan. Armin eureun heula nyaritana sabab ti kajauhan ka deungeun aya nu ngadehem. Armin ngareret para mitra sadaya. Berang-breh tetetela ayeuna datang. Horeng si Inan nu datang teh teu lila sup ka garduh pok nyarita bangun sono. Waduh. Mitarangin as euy, wayah kieu meuli geus araya di garduh. Ari si Ani ka mana euy? Geus aya ka dieu tong acan. Inan nanya bari gek deuk dina palupuh gigirin Oji jeung Armin. Ieu ari mana kumaha naon make jeung nyebut tangina sagala rupa? Ari ngaruhna teh kudu jeung sabaraha mimitina kitu.
sok aneh wae maneh mah atuh. Batur mah udud ge geus beak dua leuleu man. Maneh mah kagara puceung geus. Di mana maneh teh euy, Nan? Di kebeluk pisan maneh mah. Oji kalah muncereng pertanyaan Inan teu kajawab. Teu dijawab puguh we Inan meni kerung lantaran ngarasa luas dikitukeun ku Oji teh. Wah. Ulah sentimen euy hampura we atuh terat seutik mah. Kawas nung tara karasa bae, apaan maneh gari keur kebluk, banyak kebluk we, datang ke Garlu teh jam 11 geuning. Pirah ku poho deui. Inan jadi malik nyalahkeun ka Oji, pudik-dik Oji nafsu pok ngempas. Deweke ingat tapi ngan sakali-kalina harita euy. Jeung deweke bebeja heula ka Pak RT sareng ku Pak RT di Inan. Sabab aya alesan anu kaharti ku akal, ari maneh naon alesanana? Apaan kebluk? Oji siga nu keuheul pisan. Nyarita rada heuras tapi untung Inan henteu sarua heurasna. Jeung ongkoh rumah sade pokna jawab leuleuy. Heuh, rumah sade kege. Keun kareupna mah moal kebluk lah. Geus ulah dipapanjangkeun ayeuna mah geura jawab bae pertanyaan dewe. Ari si Ani ka mana euy? Da geus datang atawa acan? Cik Inan bari meulitkeun sarung kana cangkeng. Panon ngareret ka Armin. Sarua bae kebelukna si Ani ge. Ari balik sok hayang panggeulana ari ini sok pangpandurina. Licik si eta mah, sarujung maneh. Oji keukeuh rada heuras atuh pok Armin milu nyarita. Kunaon atuh cik atuh ulah dipapanjangkeun ari nu kitu patut mah. Keun bae nu geus mah geus we ngan kaharepna ulah sakali-kali deui. Ku bising bisa ngoreksi awak sorangan, geus jarempe atuh. Mendingnya urang neruskeun we ngobrol jeung anu aya manfaatna. Ulah, sok atuh geura teruskeun euy Min euy. Keun ngaguar tina perkara naon tadi teh? Da kadengena teh make aya rona kadua sagala. Cing teruskeun hayang nyaho we kuring mah. Temal enak Inan bari ngalinting daun kawung terus disengit sirahna dengdek dari sinin kaduruk ilungna lantaran sin dina bengsin ninga gedur. Oh benar keur nyaritakeun rona kadua jeung bakal sabuwe sok terus geumingin euy ngarah teu tunu teuing ah bari ngadaguan si Ali ieu baku nama kelamun geus jejeg opatan urang mimitian ngider cek Oji bari ngarewet ka Armin pok Armin ngamimitian deui nyarita. Ayolah keun urang bari ngarona we lah. Heuh, tapi getang heuh bari ngobrol kitu maksudnya da ngarona mah sore kene. Palingnya jam 8 kurang itu tu geuning. Bumi Pak RK can kene. Hartina teh can karulem, ayeuna kieu yeuh. Tina perkara rona anu kurang giat sabenerna mah teu kudu jadi masalah. Da geus mineng dibere penerangan ku Pak RK. Jeung ku polisi desa. Hampir urang unggal kumpulan sok aya bae nu nyangkut kana perkara rona. Tapi bubuhan manusia sok aya we nu mantangul mun ngarona kalayan alesan rupa-rupa. Malah sakapung mah tara asup akal. Tapi keun ngungkulan hal eta memang rada beurat euy. Sabab kudu ngadeukeutan pribadi eta jalma. Ngajakna teh lain ku cara kasar atawa heuras, tapi ku cara lemah lembut. Dibere katerangan ngeunaan peuting ngarona. Tapi ulah langsung deh, ulah. Kudu malapah gedang heula. Lamun ngobrol geus beres, perkakara nyaritakeun pentingna. Tah kitu sakuduna mah euy? Saha kira-kira anu kedul teh nya? Ulah wae kamikiran batur tanya heula we diri sorangan. Tah kitu. Jadi samemeh urang nanyakeun ka batur tanya heula ka diri sorangan. Nah urang geus kaasup getol kana kedul atawa kedul? Tah pikeun ngajawabna bae ke masrahkeun ka diri masing-masing. Sabab kieu euy. Ari neangan kasalahan batur mah bebari, boro-boro nu gede, najan nu leutik ge sok kapanggi. Beda deui jeung kasalahan sorangan. Boro-boro nu leutik najan nu gede ge bisana biasana mah hese kapanggihna. Ari dibejaan ku batur sok malik teh suka, sakitu teh panyakit manusia teh. Mun hese diubaranna teh teuing kudu kumaha tah ngubaranana? Cek Armin bari neuteup ka Oji. Jeung Inan. Na atuh celengkeung teh Oji nyarita. Oh bener euy, si Inan ge kitu tah. Kamu di bejaan teh kalah kamu cereng. Tadi apaan mani tipe polotot mung ada disebut rona kedul mah. Eraun kubako sebul gitu. Bener tuh Nan? Ah tuh bener oi mane sok hayang ngina sorangan. Hari kadewek bisa nyebutkin gitu mane sorangan lamu disalahkan kubatur sok muncereng. Ulah yang ngina sorangan tuh jipan goreng. Inan malik nyalahkan ka Oji ngadengi gitu Armin teu panujuin. Bebenjit teh ku eueuh sahuluan nya.
Maneh mah duanana ge sarua balawang na, sarua nurus tunjung na. Kakara ge dibejaan dia, kagesam mesti disalahkan. Rek iraha tu diajar bener teh. Aringan ukur bisa silih salahkan mah. Cing atuh sing mikir da geus galede maneh teh. Malah mah geus jarang wotan, geus boga anak. Cek Armin bari rada morongos da boboan silih reret. Terus tarungkul bari seri leutik, seri pacampur jeung era. Heulah. Kuringan kituna. Kuringan kitu teh malah hayoh nyalahkeun batur deui. Bisa dulu lah nyaritakeun urang kedua lah, bisi mata pas ya. Ini mah urang ganti weh lalakon sejen, urang nyaritakeun bakal sebul weh. Cek Waji bari ngareret ka Armin. Samemeh Armin ngajawab inan milu nyarita. Oh bener ulah matak pasya batur euy lah, bisi matak jadi gedut. Mendingan weh na, sejen weh ini yang ada lalakon malah lalakon bakal sebul geus sugan rada rame. Kumata mimitina ta jeung naon sababna disebut bakal sebul. Kieu teh tenan, ai bakal sebul teh nyata bakal nu teu asup kana rawah mulud hartina mah. Bako nu teu asup kana pasamuan dan asupna teh kana padudan wungkul. Kitu ge matak lieur ka ameuna anu jadi sababna gara-gara kahujanan ku lebu. Lebu ti Gunung Bitu. Gunung Bitu tiga lunggung teh atuh kitu mitina mah. Jadi bako sebul teh nu dimaksud di dieu, bako sebul nu rupana hawu. Rasana pahit ka ameuna bau kasir ka beuleum. Tah kana letana geura da retep atuh semua ateul. Kitu gambaranna mah kumaha harti kumanehna cek Armin bari seuri. Wah, teu gedang ah. Naon sababna atuh bet mamawa kana hujan lebu? Tapi teu naon kitang da nu penting mah bako jeung lebuna. Nu penting mah lalakona lah. Lalakona netelakeun lebu galunggung. Kumaha cenah teh teh? Cek Inan Semudaria naker. Atuh Oji rada katarik ku lalakon. Lebu galunggung teh manehna meni curing ha. Pok milu nyarita. Tah bener euy, urang nyaritakeun hujan lebu we lah. Lantaran eta teh lalakon alus. Cek beja mah cenah aya dongengna cenah. Cing caritakeun min kumaha lalakon lebu galunggung teh euy. Oji ngisediuk. Terus mikir terus molohok ka Armin. Ngaso heula urang teh sedaya ngaso-ngaso. Thank you.
Armin kalah ngahulang, manehna para mitra mikir-mikir pijawabeun. Da memang manehna ge kungsi ngadengi tina perkara galunggung keur manggung, sanggeus rada lilapok Armin ngamimitian nyarita. Oh, bener euy, jeung tibatan nyaritakeun perkara nu mata paseanya meuning ge urang nyaritakeun dongeng we. Lantaran dewek ge boga hiji dongeng nu hade, ceuk rarasaan mah moal teu rame gerayuh. Ya sok atulah, loba teuing komentar barina ge. Urang malah ngadongeng ge kulir, langsung we anu penting ngaprung ah. Oji siga teu sabar. Manehna hayang buru-buru ngadenge dongeng na galunggung. Nya sok ieu cenah euy. Dewek boga hiji dongeng ngeunaan galunggung, tapi ieu mah lainna ka carita bongkotna ngan sakadar sempalanana. Atawa sirungna mun tangka cauma anakna kieu lalakona teh. Ceuk beja. Ceuk beja nya. Dina mangsana Gunung Galunggung utah lebu. Sakabeh para penduduk bisa budeureun eta gunung ngarungsi. Lantaran lamun teu ngungsi nyaho sorangan manege meureunji lebu Galunggung teh teu sarua jeung lebu Bako nu sebul. Lebu na ge kacida lobana jaba dicampur keusik ditambah ku koral sarta dibarengan di kulahar panas tuh pan pikiraneun. Jadi lamun teu kungsi atawa sarua jeung pikiraneun habeun teu ngungsi maksude ampura euy teu ngungsi sarua jeung pikiraneun kacida teuing ta euy. Perkara nu ngungsi jeung perkara lahar panas atawa lebu geus teu kudu dicaturkeun deui. Lantaran manehna geus ngadenge beja atuh. Perkara nu sejena geus sarua deui loba beja nu nyebar ka ditu ka dieu. Nu matak teu kudu diguar deui, keun bae da geus pada nyaho. Armin eureun heula nyaritana terus mikir bangun antem naker. Atuh Oji jeung Inan teh karageteun duanana silih rere. Teu lilapok Oji nanya barina teu. Nah, mane min? Cenah boga dongeng nu hade, tapi naon atuh sababna bet nyarita kitu? Mage jeung teu kudu dicaritakeun sagala rupa. Lamun ulah dicaritakeun atuh mangga dongeng naon atuh? Ih, sabar atuh da saeutik ge. Teu saeutik carita nu kaluar tina sungut Galunggung teh. Loba rupana jeung loba lalakona nu bener mah teu bener naon teh? Nu bener anu teu bener nu bohong setengah bohong. Kieu lalakon dongeng nu kadenge ku dewek tiji. Sok Bandungan kumane kuduaan dina mangsana Gunung Galunggung bitu sakabeh urang dinya geus parindah kana aman lembur jeung sagarupana ditinggalkeun teu aya nu dipalire sabab boro-boro nguruskeun harta bana nguruskeun dirina ge kacida ripuhna tapi mata kaget euy sakitu bahaya kabina-bina teh ih daya keneh we nu bandel teu daek ngungsi mun pindah cicingnya di lemburna uluh atuh sieunan kitu ku hujan lebu min. Kuatan mani nama oi meren boga ajian pikir ngahalangan hujan lebu meren sahan wani gitu temin. Nah bener mani nate temilu ngungsi sahuan jika nate atau boga ilmu mati meren oi cing terus gini min. Cek Oji bangun dari anaker malah Inan dia menisar gep naker nya jika nama oi eta jalma boga ilmu mati atau boga ajian nu sakti numatak mani nama teka hujanan ku lebu. Teka urugan ku batu, teka dupa ku lahar. Ih, selamat we, maneh nama. Padahal cek beja mah cicing nate deket pisan jeung sungut Galunggung. Mun dina manusa mah dina gadona meureun euy. Tapi mata kaget euy maneh nama. Cicing we didinya kalayan tenang, teu boga niat hayang ngungsi. Wah, hebat euy. Kumaha terusna min? Oji nyelang heulananya. Hayu saterusna mah kieu ji. Cek beja, ieu cek bejanya. Eta jalma teh turunan Galunggung hartina bibit buit eta jalma asana ti Gunung Galunggung nu asli sarta manehna percaya kana kekuatan gaib sabab kacida percayana kana karuhun manehanana nu bakal sanggup ngahalangan bahaya ti Gunung Galunggung tapi da pungguarana ge manusa sokeuna ku bosen jeung boga sifat kaluman jeung tarasu gemah ku sarupa jadi barat ayeuna urang dibere halodo lila ku kulutu sayang hujan. Dibare hujan lila kukurutu sayang halodo. Teteh sifat manusia itu nuhese diubaranana. Sabab ngahiji jeng nyawa. Malah cek babasaan mah adat kakurungku iga cenah. Adat kakurungku nyawa. Jadi lamun can semodah malah can robah. He-he. Kitu jelemama. Mucicing dina hanon teh. Gado Galunggung teh.
Najan manehna salamat geuh keukeuh ngarasa teu sugema. Lantaran ngarasa bosen ku kaayaan lemburan kurang hade, lantaran lamun manehna butuh uyah atawa lauk asin kudu ka kota nu jauh. Lantaran lembur nu pangdeukeutna teh geus karosong, sarerege geus ngungsi ka nu jauh atuh. Tah ku lantaran kitu manehna boga niat rek menta-menta ka karuhuna supaya Gunung Galunggung buru-buru turun ti panggung. Ngarah lembur di sabulun rame deui, loba jalma deui sarta kampung-kampung teh hirup sakumasa sari. Pikeun ngayakeun kontak jeung para karuhun atawa jeung para emah nu ngagege Gunung Galunggung, eta jalma teh kudu tatap baheula ngayakeun mati geni burang peuting. Sidakep sinuku tunggal mepet sakabeh panca indra. Ceukasarna mah tapa bae lah. Tapa ceukasarna mah manehna teh. Manehna kulantaran anteng teuing tatapa, nepi ka teu nyaho kana kaayaan Gunung Galunggung dina waktuna harita. Sigana mah eleh kurang jauh sabab unggal bitu kurang menyaho, tapi manehna mah teu nyahoan atuh sabab keur tatapa teh. Yah, sina tatapa heula nyakeun ge urang teruskeun. Lamun manehna geus kudang tatapana, cek Armin. Bari terus eureun heula nyaritana. Gap kana dompet baku. Anu sabual teh terus ngalinting rokok daun kawung sigana teh salsenater. Ubu Oji jeung Inan meniting poloho buanana silireret akhirna pok Oji nanya ka Armin. Masa gitu dong yang tengin? Nah betul pukul teh eh. Cing atuh sing bener atuh. Karunya pisan ka kuring sakidariana teh ngadengekeun. Berarti ngapudak borok hulu. Dongeng atawa naon ieu teh? Jeung bisa nu keur tatapa teh. Betul disebutkeun ngaranana atuh, sebutkeun heula atuh nu boga lalakon amin ngarah puguh. Cik Oji siga nu keuheul lantaran ngarasa gantung dengin. Apaan keur tatapa heula jelemana oge? Kela sing sabar we, dewek mah yang udud. Lamun geus udud mah tatapana bakal hudang. Dari perkara ngaranana mah da teu kacaturkeun dina dongeng teh lantaran teu kaburu diayakeun panalungtikan. Perkara ngaran. Tapi supaya henteu lieur ngabandunganana urang ngaranan bae nya ku dewe. Anggap teh nu tatapa teh ngaranana Si Buang. Kitu pingaranana. Armin mah kalayan cenah. Geus kitu mah para mitra. Nyengit ududna serbung hasilna menimbul. Terus udud menang sababara kenyotan harita teh para mitra sadaya. Malah mah menial perempuan tak bakat kunikna. Oji harita jeung Inan silireret malah lila-lila Oji jengkel. Manehna kukurutus hayang ngarobah diukna. Jadi ngajogo nangkep tuur beungeutna para mitra meni murengkeun bae. Osang-osang arti marbalu. Wah, rarese pisan aing ngadongeng teh cik atuh nu keur tapa mah gancangkeun atuh euy. Leuli daguan heula nepi ka udangna. Mun Si Buang kaburu modar ge. Sabab lamun bolo babatu Galunggung anu ninggang sigana mah buka lalakon modar, tamat saya baru nongin kenya Sersi Armin weh jelma tahwara bisa kena cili aing sugan dihuk baru ngedengeke yee kunyaun dari mana kalau aku kurutus ke dewe kira ilan tetap sama kan antep suruh lewe kecap kurutin hula apa nalangnya lamun Arjuna kertapa mana ngesok cicing hula itu hari acara dibikin hula kasinen. Kitu apaan biasana ge, ayeuna mun maneh minang ka sidin sok maneh ngaleuang. Teh moal Amin bari nyeungeur panon ngarewet ka si Oji semongan. Aing geus nyaho atuh aya dalang wayang mah, tapi da maneh mah lain dalang wayang, bila kada rona sebul. Terusin deui atuh. Lamun teu diteruskeun maneh bakal kasiku Si Buang keur tapa. Oji mun cereng bangun keuheul. Sareng Inan mah cicing wae bari nyareng. Sok ada ini orang gancang kan cerita wanya. Gancang nggak cerita. Lu tata apa? Tegas hasil maksudnya. Mana tegas bisa tepung jeng mbah kuncung nunggal gege di Gunung Galunggung. Harita Si Buang teh berbungahun sebab tegas bisa papangi jeng mbahna. Hiuk harita angin nah hiuk angin Galunggung ngajajabkan mbah kuncung. Pok mbah kuncung nanya kasih Buang. Sorana ngegereng naruan kieu nyeritana. Hei Buang, naon siabut nyiksa awak ha? Batu rumah lalu empatan kena jauh tapi nahari sia kalah ngejedong di dia. Ayo gara jawab Si Buang. Kitu cek mah kuncung teh oi. Kasih Buang teh.
Kanjang si buang di tembalan bernyemah ke omongna. Mungut mah, kuring tinggal aja tetapak sebab hayang ngalayan ke mah. Kuring deh, ayah kahayang mah, ayah ngurinkan gunung bergalunggung supaya ulah batuk baik. Karunya batur kuring ada rungsi, melira ripuh jeng sangsara. Sekabeh kakayaan aruksak, atuh saja batik itu. Kuring teh tengena cicing, lantaran ganeng ku galunggung teh, begitu. Sok atuh cocokan sungut galunggung teh mah. Kitu jawaban si buang teh. Bila atuh cakakak si mah kuncung teh nyeng sirikun sorana ngaburu handaruan. Ibarangan ku lemu dengan cerat ke awang-awang, bari elur yang meniingun. Ha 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 ha, buang, buang. Nari siawet lah huta peminta teh, ha? Nah betul sabar teh hirup teh, boro-boro sia. Aini ngis tebecus dulu. Ngelakukan kita jeng tebetah cicing dia. Serta aini ngis tebisa nyocokan sungut galunggung tebecus. Aini ngomong gerang ngungsi nurutan batur dulu. Ulangi jedog di dia, saya mulai hakanan, mulai batur. Mulai nunulungan, ayo gara init buang, saya ulai cicing di dia. Itu cek jawaban mahpul cung teh. Seterusnya kumaha? Seterusnya mah ngasoh lah sekedeng, dah kena cangkul lah tuh. Mitra sadaya. Harita teh para wargi sadaya. Bang Arangin ngasoh lah. Tidak itu namah para wargi. Bari kita terus ngelinting di bako. Ngelinting bako ku daun kawung. Barang ngesini linting terui di kenyot. Manihan anak sep atu para mitra. Mengeresin menyemak rokok nepi kakak tidak pisan katingal di tersebuni matur mahawatiris puting harita menyot bako sebul atau kacida narasa nikmat. Thank you.
eta teh tinurut deui. Tinurutna euy. Kalakang ngomong deui nyaritakeun perkara anu beuki tatag wae caritanana. Gede-gede harapan pisan euy, teu cibuang teh kieu. Ah, alim mah. Kuring mah incah ti dieu, sakuring mah yakin jeung percaya ka mah. Ngagogoh di Gunung Galunggung. Mah bakal bisa nangtayungan ka kuring sakuda warga. Mata kuring ngomong ini trek cicingnya di dia. Dan baik eta gunung ku mah kudu diseureunkeun ulah si nabi itu. Tak itu mah. Jawab si Buam. Kumaha cek mah kuncung teh oi. Harita mah kuncung nyarita bari nyentak yuk popo teh. Bodoh si Buam hayu gera pindah si jauh. Minum umsi jeung batur ulah ngajedog di dia. Sebab kami boro-boro ngulungan kasia. Aing ngerek terang migrasi dulu di suri cicing di dia. Kipu jawaban mah kuncung teh. Cicing di Galunggung tak tuku gue si Buang tu mendingan pulang gue. Anehna olohok bengong mata si Mutun. Hari mah kuncung hari tak kene balik. Tengah reret doi ke si Buang. Tunggu situ maka paksa si Buang tu urun tatap anak. Serta terus balik ke imahna. Sangus tepi ke imahna si Buang ngajak pindah ke anak pengajikan anak. Antara si mah kuncung dipakai tanggalanan elektron migrasi. Kepaksa weh si Buang ini minum si jeung batur. Cukup lemurna ditinggalkan. Tapi itu dong yang nanti oi. Dong yang kalungu teh ji. Kumaha karti kumana ji. Dengan cakulah ngalungun wae tuh oi. Kudu mikiran hidup. Cik Armin tersangka dongeng Armin bet kalinya los. Cep uguh dongeng teh. Nah ya manrek transmigrasi segala. Pikiran nanti bong dongeng. Terus ah. Berubah dongeng mah. Sebenarnya dongeng kebenar. Anas di dengekun gue mah. Oji kukulutus si janu kurang sudung mah. Tapi tebur menyengir manehna. Oh ya, los-los keterang migrasi gunung segala. Ya ya weh manumin. Tetela manitu ya ya bakat kena ngaliliar kentalus atul. Pokona mah, yang dei nanti ya bakat kena ngaliliar batur. Nas dewek weh menidaria ngebandungan. Hari losna kena urusan kita patut. Bisaan manemain. Cek inan bari nyerengi. Yeh kumari maneh. Tengoklah dongeng nu salah, oi, tapi celi maneh weh nu salah. Ada hiji pepeling ka urang supaya urang ulah ngadal kenting kena kekuatan karuhun. Saung karuhun ge boga kasusah sorangan, oi, kurang mikiran nasib nu hirup kene. Maneh na ge keur mikiran nasibna. Panembukina mah cek mah kuncung ge kitu, boro-boro nguruskeun kaselamatan si Buang. Maneh na ge transmigrasi kitu. Apan kitu pikiranna henteu teh euy, Ji, Inan? Kudu dilenyepan ku urang. Nggak dianggap dongeng bohong, pikirannya masih dongeng teh. Jika kumaha atuh, datang atuh minta-minta kakaruhun, minta anu. Ayaturan namun nadran ka makam, makin jeng minta anu segala. Naon hubungan anak aja teh. Kurang namun nanaon teh, nadran ka makam, ngaduakeun sangkan. Anu parantos semulih kajati mulang ka asal, dihapunten segala kalepatan anak. Atau diceangkeun di alam kuburna, ditampi iman Islamna, ima kumaha, minta anu, hoyong anu, dihunkeun anu. Ah, naon hubunganana? Goreng teh teh euy, cek agama ge asupna teh musyrik nu kitu teh. Armin paramitra sadaya. Harita teh, manehna nerangkeun perkara nu aya patula patali jeung urusan-urusan geus ngadongengkeun tadi. Atuh Oji jeung Inan silih reret akhirna maduanan arum ngukungkan tanah ngarti kana caritan Arum talila pok Oji nyarita deui. Oh bener oi lah, kuring mah tarima eleh. Memang urang kere eleh pengalaman oi. Memang bener oi nu penting mah. Naon teh, umi mikir nanaon gini penting mah uap udah wakanya lakin batur. Tapi kudu mikir lah sing bener, ngarah tur kasasar gitu. Cek Oji bari terus ngelimping di daun kawung. Manih ngalamun umum teraya irina sok terus we jika kereta api hasil mengulak kalungkur rumit ge kalabur na bau. Dina kaayaan kitu kurunyung ayanu datang saurang. Horeng si Andi nutiluan na ngareret saukehul. Lantaran Andi telat pisan datang na gek Andi diuk dina palupuh bigirin Oji. Nengawa kakadi oi. Kewe jam 12 ini tetu. Hari balik jam 3 subuh pan rawas ngerona kitu ma oi. Oji nyungkun. Ulang nyinyiran, Oji, oi, buku kuring teger kasare buka sarean, oi. Lantaran mimiti sare itu jam 5 sore, setelah ini mengerti tunggu.
Hari narona nu matak rada telat hampura we sakali mah tuh euy. Jawab Ani bari nyereng. Betiluan ukur mesel malah mau ojeje mugia sanarada rewel hari tamungan sakit kitu lah ngulungna teh. Oh, kumaha lah. Dan kaharip ulah gitu euy. Sing rada giat narona ulah make jam karet sok nyod euy. Ayeuna mah geura bagi tugas we duaan cicing video duaan leader. Cek Armin bari leutip ilang jeung Oji silih rere. Teu lapok mun Oji usul malah mah sakitu ngariung deukeut ge meni bari ngacung. Mimi teh kuring jeung Inan mun cicing video Armin jeung Andi. Sakitu usul dikuring, teu meunang diganti ye. Engke giliran. Oh, satuju, satuju lah. Jawab Armin bari unggeuk geus kitu mah para wargi anu mulia. Jeung Oji nangtung kitu ge Inan. Terus duanana singkil sarung disolenangkeun kana tak-tak gap kana kohkol awi jeung panakolna duanana sarung setnaker geus kitu Oji pok nyarita. Permisi we, kuring jeung Inan rek kidit karona. Kare jaga di garuh euy sing ati-ati. Bisa naon-naon takol kokoh. Bebede teh. Pinuh lain ngirim cikopi ulah dibawa biakan kabeh oi. Cik Oji bari seri pop atuh dijawab ku Armin. Oh lah. Nah risiai kena labokan lah. Mau dibiakan atuh jumlah ini gitu. Hidar kabeh kakali harap bisa yang datang puding. Apa sih ini tuh? Inan eh? Oji ngareret ka Inan. Yolah. Dus gitu mah Oji jeng Inan nyarita deui. Terus duanan arimit ningalkeun gardu. Sangis rada anggang kadenget trok terak na kolan kokol awi sorang haja diatur. Sidang sawi rahma dibarengan kuting gararo nyebut tanghi. Waktos nasib di para mitra. Bepina deh kanya hila carios nyambung ngejudul nanya eta balik tim sakambangan karangan kileksa dina bagian K20 genep. Bunga mengejulkan pun baik.